belakang. Sok mangga pilih mereka payun. Ayo akecil koordinator perhajatan. Bos awai, bos abes, wekras oi. Sareng-rengan mangga deg-degan sesebelakan kugur rasa. Ayo tete akecit tageni sor dudungan sadayana ka parayunun Paji nuhun disarangan mamaku hajat sadayana nuhun hatur nuhun akecit Bapak Haji saha ieu Pak Haji Kecit Pak Haji mangga apa yundei thank you.
sudit teh. Hujan angin kotar gelap, tos cahaya menyuhan. Senajan awan cucu, tak paduli kajan kan. Kasa kasa wa, kasa kasa wa.
Atos sa ibu mohon atos. Tegada seur-seur tinggi jiwe mohon. Ya. Kesugri mitra kaum dagu sada jarang sikapi atur tawi selagu mohon mawar bodas. Atur nuhun ka kecit sarombongan ngiringan hobang ku ajat. Kelarasan bangetan dagat ieu disimpuring sapara kanca ti Gayat Project Bayi Po Haji Production. Nebasikan di bawah pimpinan Kersana Panjang Heriana SPD alias Kang Janger. Anu alamat di Dusun Kaliwadas, Desa Bagon, Kecamatan Purwa dari Subang. Oh siap ajang air bandar saya bit ah tengiluan wing mah nyek dede tekengin kadinya dede mohon ngalangan tukang kenang makir makeraman wae alah ya taeta obongan nuker hajatna ngerepes budak bener beres aduh baris ngaji ngalaki rabi ngarumah tangga dan ngetia bangitan keresan aneng durhasanah bon. Putri pertama timbang kersa Bapak Karma sekali Ibu Mimin. Dubaris kadahub ngahiji ngalaki rabi kacep Ahmad Dripai. Putra bungsu timbang kersa Bapak Nana sarang Ibu Nyai Waryati. Dan insya Allah bang yang tersangka dapdei baris sumping kaya wangkon. Mohon tersangka ngetang-ngetang sambil ngantos. Mohon mukasanggakin tawis lagu selajeng naya duriat. Sorah pamangku hajat sadayana mohon kaparayun. Oh leres atuh. Ini mah seniman seniwati wungkul. Wah, ala wara gudangna di Maya Sariman. Thank you.
kurilik dengan lawang pati kalentrok dinda pantohante tapi kukurik di balire. Kurang dua dijaga diri sepi nurasa hebat. Dunia tak bisa diganti ku rupa, dunia tak bisa dilihat ku harta, dunia tak bisa diayang-ayang, dunia tak tambah tetap paksa. Dikotriku tina hati didituna, digurat ke tina rasa didituna, dibuka dibaca terurang duaan, dijaga diri sepi nurasa hebat. Nepi ka jam 12. Pokona mah geus liwat akad we. Organ mah geus eta kudu manggung kitu. Aya bejana kita Jagorawi keneh mah. Nya aya bejana rombongan organ mah teu kabagian manggung. Alhamdulillah. Sesepuh atos hadir wa sadayana. Leres sadayana atos paruping. Alhamdulillah. Cimaya Sari. Nah. Mohon Ci teh cai, Maya Sari, Maya naonnya wa? Aya cai. Sari teh rasa. Maya teh hayalan. Dunia maya pan kitu berarti dunia hayalan. Berarti Ci Maya Sari teh cai hayalan. Sari. Karepe lah. Kan ari Kalijati aya selokan aya Tangkaljati baheulana aya. Jati baheulana. Cipeundeuy. Cipeundeuy sarua kitu. Aya teu tanggal peundeuy. Sakedap deui siap mohon. Mohon alhamdulillah. Sakedap di sumping. Sokah orang ngalihkeun karena emut wae. Emut wae, larasnya. Thank you.
emut wae kaneng eta di Oh.
Tinggi Pak Haji Production. Sepado single bangitan mohon nempatan lokasi kanggo mabag bakal calon panganten. Thank you.
kemudian diwubuhku ucapan bismillahirrahmanirrahim. Nitih waji dubustari dinggang bangsa utama. Dinten ieu dinten binuhku kabagjaan kagok keluarga besar Pangersa Babakar di sakali Ibu Anis. Rehing mantan asya kasupingan tatabu agung keluarga besar calon pesan rutin di Bogor. Kiwari tamu dianti-anti alhamdulillah parantos sumping. Nu ditunggu-tunggu parantos sunduk ada king cibat awaki. Haturan bagaya wilujang sumping. Bungsa carita pelebet kaya wengkon tampi pang bagaya. Kumangrupi upacara adat Sunda mapag bakal calon panganten. Anu digarap kusim kuring sapara kanca tiga yaat project bayi pohaci production. Dinten ieu kerja bareng Bams wedding organizer rias pengantin sareng tata dekorasi pengantin. Oke diabadikeun secara langsung ku profesional fotografi AVS Wingras. Pang bagaya gaya art project bayi pohaci production. Maga lara. Yeah. Out. Hey. Out. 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 Out.
payun sepuh para runten para runten para runten ilah ilah lo awas dede gusti do aku cek cek lain eta germo di mana ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam neneng. Iya salaki mah sesa pamajikan gusti nu agung. Ya Allah abah ieu teh di lembur mana meni seueur pisan nu nonton. Ya di Cihuni Cimayasari. Oh, sugan ge balik di bere jeung ngarujak. Ilaha illallah. Ya Allah bener. Abah neneng asakeun di Indosiar abah. Asakeun di Indosiar. Abah-abah ieu dengekeun. Nah itu teh orang mana? Coba hilik beh di tuan karunya panganten eta ya Allah. Eta kalah ngeser-ngeser tukang video shooting ai ilahi. Ya Allah panganten teh bahala teh urut ka bogoh urang abah. Ilahi. Tingali astau ya Allah meuni karek amrok. Hey hey hey. Iraha amrokna isilaing. Alah, Gusti nu agung. Hey hey. Ya, eh, Gusti, main celengok, celengok, wae. Geuning rasana majikan ubah heula kene, Abah. Ya Allah. Kos teh heueuh wae geus ya, Abah dengekeun Abah. Naon neneng, neneng kamari teh kalek balik ti Korea, Abah. Eta ti Korea na naonan? Ti Korea teh gawe jadi pembantu. Eh, piraku geulis-geulis ki jadi pembantu, Abah. Jadi tukang Abah domba. Terus teh ka Korea. Terus ka Jepang. Ili. Di Thailand dek suntik putih lain kalah ka bodas, kalah ka geuneug. Salah obat, tambah salah obat Abah. Alah jadi naon neneng di luar negeri. Tapi kabuke meni rontok da mikiran hayang bodas neng teh Abah. Kalah bulukan. Ya Abah geus dengekeun. Neneng rek ngahibur ka orang Cihuni bahwa neneng teh penyanyi. Oh artis. Penyanyi. Coba Abah konyekan heula mik ieu susu meni nyengsol. Gusti nu agung la ilaha illallah. Hey. Geus kebiasaan Abah. Naon? Kamari mah susu teh pindah ka nutak. Susu, susu tembok apa madegan cek, kita, cek. Ayah. Coba nadanya dinu apa bang? Uduh. Meta nada ya. Sagala. Cek. Kuda yang mana? Alah. Beres, beres. Kuda yang mana Tuan senangi? Obat. Oh yeah. Alah. Alah. Kuda yang putih. Ya. Kuda yang putih di dalam kandang. Meni oyak janda mana janda mana tuan senangi. Janda yang putih janda yang putih seperti banci. Obat urang Bogor colohok ayo bila ingin melihat ikan di dalam kolam tenangkan dulu ayahnya sebening kaca bila mata tertuju pada gadis pendiam. Wow, caranya tak sama menggoda cara licah. Jangan, jangan dulu, Allah, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar tenang dengan tenang. Ayo, senyum senyum dulu, guys capek. Senyum dari jauh, kalau senyum tandanya gak tau maaf tanya hobo gak penyakit asma poho abah ulah mijah teh ka peri hayang pakaulan urang ngabagiakeun urang Bogor
foto jeneng. Sok tinggal kamera pak. Hiji, dua, tilu. Nuhun, nuhun, nuhun. Ayo sok neneng kurang bahagia ke neneng. Awaking haturan bagaya wilujeng sumping boga saja hidup lebet gaya wengkon tampi pang bagaya di keluarga besar Bapak Kardi sekali Ibu Anis ahuk bagaya sumping.
hemat bilangan. Perlindung.
Alhamdulillah, Bapak Ibu sadaya nu kusing puring dipihormat, pangitan rengse acara mabag bagras. Kasanggakeun badaya wilujeng jakseni. Wargi sadaya nu kusing puring dipihormat, pangeten rengse mangrupikeun pangbagia. Wabil khusus kanggo keluarga besar calon pangadeg pambeget anu ti Bogor. Ti simkuring sapara kanca ti gayat project Nyepo Haji Production, Bams Wedding Organizer AVS Bengras, pamugi tiasa katampi kalian kabingahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.